Jangan kebagian, mus dan kebagian mus. Nah, asa kurang deket ya. Mis, jelas. Dipayun mengarulah sami-sami ngajak terpuji kali syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala memapari nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat aman. Mudah-mudahan uli paparing kita sadayana dijantankeun modal utama Allah Subhanahu wa Ta'ala kamu diisi karena jalan diberi ridho. Mudah-mudahan dia harusna ulang salik sakanat dina ieu tempat di Masjid Al-Anwar. Allah Subhanahu wa Ta'ala maparing barokah ka urang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Amin. Shalawat salam mudah-mudahan dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula baginda para sahabatna moga seluruh pengikutna sampai akhir zaman. Mudah-mudahan urang sadaya ngumpul di masjid sampai ke keluar. Mudah-mudahan mungkin mandi kami ke tempat tapi lega supaya kita tidur. Mudah-mudahan
Kalabat umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW bakal kenging sama amin ya rabbal alamin. Para jamaah alabro sadayana kurang teraskeun raosna supados langkung terarah. Kamari teh minggu nyarioskeun tahapan-tahapan jami supados tiasa usul ke Allah Subhanahu wa taala maka nanti sampai ke Allah Subhanahu wa taala. Mari urang teh kan asal teh ti Allah. Minallah billah ilallah. Urang teh asal teh ti Allah dina kaayaan suci. Terus ku Allah teh disimpen dina rahim sabada di rahim parantos waktu lahir dina lahir ke alam dunia terkontaminasi oleh budaya, oleh keadaan, sampaikan kita kotor. Kemudian kalau kita ingin kembali lagi kepada Allah, maka kita harus dibersihkan oleh bersih. Maka ada istilah di dalam kitab hikam, ada salib. Salib itu orang-orang yang lagi mengambah menuju Allah. Nanti yang pada akhirnya usul itu sampai ke Allah Subhanahu wa taala kekayaan suci dari suci, kemudian lahir ke alam dunia kotor, kena kotor, kemudian kita bertaubat supaya kita menjadi suci kembali. Nanti kalau kita kembali kepada Allah dalam keadaan suci akan mendapatkan bukaha, dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka ada syarat naon tobat tina perkara-perkara anu nyaliwang tina aturan Allah, berarti dosa gede pertama, dosa yang besar. Kemudian bertaubat dari dosa yang kecil, Tapi menurut ilmu tasawuf dosa itu jangan dianggap kecil, karena la sigoro ma'al istimror wala kabair ma'al istighfar. Ada dalam ilmu tasawuf dosa itu tidak ada yang kecil kalau dikerjakan setiap hari, setiap saat. Tapi tidak ada yang besar kalau setiap hari di istighfaran atau ditobatkan. Maka kalau kita istighfar setiap hari maka akan kecil dosa itu. Minimal kotor bersih lagi, kotor dibersihkan lagi. Jadi ada istilah la sogoir ma'al istighfar wala kabair ma'al istighfar. Tidak ada dosa yang kecil kalau dikerjakan setiap hari, lama-lama kan akan menjadi besar juga. Tapi tidak ada dosa yang besar kalau diistighfaran setiap hari. Cara membersihkannya teh itu istighfar. Nah, maka di dalam tahapan supaya kita bisa usul ke Allah pertama teh kudu tobat. Sering istighfar. Tobatna tina naon? Tobat tina dosa besar. Kemudian tobat dari dosa yang makruh. Dari yang tidak baik, kurang baik menjadi baik. Kemudian makin dipersempit lagi, makin dibersihkan lagi dari kotoran-kotoran yang sangat kecil, dari anggapan-anggapan yang merasa diri kita hebat, merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Nah, anggapan-anggapan itu harus dibuang dari hati kita. Jadi keretek dalam hati kita itu harus dihilangkan seperti itu. Atau istilah-istilah yang lain, perkara-perkara yang kurang baik diganti dengan perkara yang sunnah, perkara yang mubah diganti dengan perkara yang sunnah. Karena walaupun perkara itu mubah itu perkara seperti makan, minum, tidur, itu hukumnya mubah.
tapi jangan terlalu dilaksanakan secara berlebihan, tetap aja harus sederhana. Makanya orang-orang yang menuju ke hadrat Allah itu salik namanya. Guru nabi mengajarkan jangan tidur sebelum ngantuk banget, jangan makan sebelum lapar banget, karena nanti akan berlebihan. Karena memang dari perkara yang mubah bisa jadi haram, malah bisa jadi wajib. Contoh seperti makan kan asalnya mubah, wenang ngomong bahasa. Dari masalah dari hukum wenang atau mubah bisa menjadi wajib. Contoh seperti gara-gara tidak sahur, tidak makan sahur, jadi tidak kuat puasa, maka jadi wajib makan. Kalau memang gara-gara tidak makan sahur tidak kuat puasa, jadi sahur menjadi wajib. Atau gara-gara makan menjadi haram. Contoh seperti makan yang berlebihan. Makan berlebihan akhirnya kita tidak bisa sholat isya umpamanya, karena kebanyakan makan jadi ngantuk sampai bablas. Isyanya sampai subuh, tidurnya sampai subuh, jadi isyanya kebablasan. Maka makan itu asalnya wenang tapi jadi haram karena berlebihan. Jadi kalau masalah hukum wenang asalnya wenang, bisa jadi wajib, bisa jadi haram, malah bisa jadi sunat. Seperti mana yang sunat yang baik? Seperti kita menerima makanan dari orang lain, sedekah dari orang lain, supaya orang lain mendapatkan ganjaran sedekah, maka makanan itu harus diterima oleh kita dimakan. Kalau minuman diminum, makanan dimakan, agar orang yang memberi mendapatkan pahala sedekah, kita juga makannya jadi baik karena memberi makanan, memberi pahala kepada orang lain. Karena sedekah itu tidak akan menjadi pahala sedekah kalau tidak ada yang menerima. Itu jadi asalnya mubah, tapi bisa jadi sunat, bisa jadi wajib, bisa jadi haram. Nah, sekarang untuk menuju salik, untuk menuju wusul kepada Allah, maka harus melakukan taubat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, wa anibu ila rabbikum. Anibu itu artinya kembali. Wa anibu, harus kembalilah kalian ila rabbikum, kepada Tuhanmu. Kok kembali? Berarti kita udah pulang. Artinya dari Allah, kemudian kita kotor, harus kembali lagi kepada Allah dalam keadaan bersih, dalam keadaan suci. Artinya kembali itu kita setelah lupa kepada Allah, harus cepat ingat kepada Allah lagi. Makanya ada rojiun, ada inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Rojiun itu artinya kembali mengingat Allah setelah seharian kita lupa perkara-perkara yang mubah seperti tadi. Kemudian yang ketiga, menghindari riya. Riya itu apalagi dalam beribadah. Kalau yang dikatakan riya itu sebetulnya ibadah ingin dipuji orang, walaupun selentingan dalam hati atau keretak hati, umpamanya kita ingin dipuji orang, atau ada apa? Ada cinta kepada selain Allah, itu namanya riya. Riya itu bisa dalam beribadah, bisa dalam berdoa, bisa dalam berinfak, bisa dalam ibadah yang lain. Apapun bentuk ibadah, kalau dalam hati tidak memurnikan lillahi ta'ala, maka itu ditumpangi riya. Makanya di dalam sholat fardu atau sholat sunat tetap hanya lillahi ta'ala. Namanya sholat sunat. Setelah isya, sholli sunatan ba'da isya rakaataini, Allahu akbar. Kalau tidak ada lillahi ta'alanya kurang mantap. Lillahi ta'ala, Allahu akbar. Pakai lillahi ta'ala. Yang paling berbahaya itu riya di dalam berdoa.
Umpamanya kita berdoa ingin dipuji orang, atau apalagi kalau mau minta selain kepada Allah, itu mas sudah syirik tingkatannya, lebih bahaya lagi. Makanya bisa dikatakan riya dalam berdoa itu syirik, karena syirik termasuk dosa yang besar. Tidak mengenal maaf dari Allah kalau yang namanya syirik. Makanya kata Syekh Ibnu Athaillah, yang lebih berbahaya itu riya dalam berdoa. Mendingan kalau dalam beribadah masih agak ringan kalau dilihat dari bahayanya. Tapi kalau berdoa bisa meningkat menjadi syirik, bisa fatal ibadah kita, tidak akan dikasih apa-apa oleh Allah. Kan ada ya dalam hadis puasa, kamin soimin laisalahu jajabun ilal natos wanawi ilal natos, tidak ada sesuatu, tidak ada orang kamin soimin, banyak orang yang berpuasa tapi dalam puasanya itu tidak mendapatkan apa-apa kecuali mendapatkan dahaga dan lapar dan dahaga. Atau kemudian syarat nusalajengna supaya bisa wusul ka Allah teh nyaeta lobakeun istighfar. Istighfar, astagfirullahaladzim min kulli dzambil adzim la yaghfiru illa anta faghfir lana maghfiratan min indika warhamna innaka antal ghafurur rahim. Eta teh nyeuseun diri tina kokotor, tina rerenggeun anu napal dina diri urang sabab kakotoran. Ai sengaja dikotoran ulah ngan lamun kakotoran, nah maka bisa dibersihkan ku istighfar. Dina nomor kahiji tadi da sabab tobat teh can sempurna lamun teu dibarengan ku istighfar mah. Kangjeng Nabi Adam dosana sahiji tapi istighfaran bikin ka 7 bulan. 7 bulan istighfar nage. Robbana ya Robbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus we eta selama 7 bulan eta maca eta we terus. Kangjeng Nabi Adam bapak urang mah 70 kali dosa istighfarna can puguh 70 baliknya. Makanya benar-benar istighfar teh membersihkan diri dina urang gede-gede atau kotor anu apal diri urang. Kan kudu loba istighfar na Kangjeng Nabi wae nu tara dosa teu sakali-kali aja Rasul berdosa tapi istighfarna dina sadinten 70 kali. Nu paling terkenal para ulama yang ngamalkeun eta ku para nabi. Mana deui tadi ayat istighfarna anu diamalkeun ku Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi sering maos astagfirullahaladzim min kulli dzambil adzim la yaghfiru dzunuba illa anta maghfir lana maghfiratan min indika warhamna innaka antal ghafurur rahim. Kangjeng Nabi pernah jeung sering ngamalkeun astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi. Kangjeng Nabi Yunus maoskeun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Kangjeng Nabi Muhammad Nabi urang sadayana sok maca istighfar dina keur sujud jeung ruku, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma birri. Eta aya contona ti Kangjeng Rasul, ti Kangjeng Nabi mangga tek diamalkeun urang kumaha we kalimatna mah. Nu penting dina lisan urang bisa. Ayat Quran memperkuat karena istighfar teh awa anibu ila rabbikum, kembalilah kamu kepada Allah Tuhan kalian. Salajengna sabaraha cenah lobana istighfar anu kudu dibacakeun kurang nu bertaubat. Lamun dosana loba mah kudu loba deui istighfar oge. Tapi sok sanajan saeutik dosana tapi lamun loba istighfarna, nah aya barokah istighfar. Di antawisna barokah istighfar teh atawa kautamaan istighfar bakal ngawaris kana gampang dilari rezeki. Alhamdulillah. Jadi
di mana urang sering istighfar maka rezeki urang bakal dipermudah Allah Subhanahu wa taala. Aya dina hiji katerangan Allah teh ngagaduhan sababaraha juta atawa miliar gudang rezeki Allah. Urang lamun rek buka gudang kudu make kunci. Kuncina naon? Hiji istighfar. Nomor kedua sholawat sakanjeng Nabi. Budana teh. Kunci teh. Kunci rezeki Allah. Malah dina Quran anu 114 surat 30 juz 6.600 sekian ayat teh aya kuncina rezeki Allah teh nyaeta surat Waqiah. Surat Waqiah. Ida waqa'atil waqi'ah laisa liwaqatiha kadhiba qafidatur rafi'ah ida rujatil ardu jawab sabil jibalu baka fakana haba'an baka wa kuntum ajwajan mutalata jeung saterusna. Ta eta teh kuncina rezeki Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun urang setiap Jumat, setiap malam Jumat, urang teh maos naon? Mau surat Yasin dibarengan ku surat Waqiah di antawisna barokah surat Waqiah bakal dibukakeun rezeki Gusti Allah. Lamun barokahna surat Yasin ku Allah dihampura dosa. Mun urang maca qul 7 kali, maca qul a'udzu birabbil falaq 7 kali, maca qul a'udzu birabbin nas 7 kali. Terus we maca doa. Doa nama kumaha lah kurang lancar, kurang bisa. Rek kusuda teh naon? Ya Allah, kasih rezeki abi ya Allah. Balik. Terus salat teh naon? Namun can nafsu, can bisa. Pokoknya mah lamun tas assalamualaikum salat Jumat teh langsung baca Fatihah 7 kali. Lalu baca 7 kali, palat 7 kali, jinas 7 kali. Terus saya baca doa sekuat tenaga orang sing apal. Insya Allah ya, tidak apalan. Padahal itu tobat. Kaupat sing sering loba maca istighfar. Barokah istighfar teh mantap mukakeun rezeki gudang rezeki Allah. Salajengna supaya bisa usul ka Allah teh menjaga diri dari makanan yang tidak halal, berarti kudu dimasukkan betul berarti ku perkara anu halal. Naon sababna? Aya katerangan ya dina kitab hadis. Perak itu biaya se-Indonesia seberapa miliar? Panaruh orang tapi hari masalah haram mah ulah ningali leutika ningali haram kayak kotor mah enak urang boga cai saemer ka cakai cacakan urang berani teu ngirum gitu kan teh nya enak urang boga sayur samangkok ebe katingali kaki anu cacat ini katingali gigi teh kana cacat cacat teh kana tengah sayur anu aya mangkok urang berani teu nyicipi atau magalau dengan sangu karena eta sayur itu berani. Jadi itu kayak karena korupsi masuk saja sedikit amre. Jadi bisa lebih dekat ya. Hadisnya sahih. Maka di mana ayat perkara eta karena bagi hasil bangsa ini. Ayat poena kedua, samingguan samingguan kayak satu coba orang teh ada dina poe kedua. Ikal poe ayeuna menang sabaraha duit? Alhamdulillah 2000. Saya mewah. Kan ieu beunang. Kudu nama kitu, lain kieu. Pokona mah rek rugi rek teu. Insyaallah urang buka ditutup. Dina sanes waktu. Kakara sabaraha kita? Kakara opat. Hiji obat Gusti Allah, nomor kedua meninggalkan perkara yang mubah, nomor katiluna menghindari riya, nomor kaopatna memperbanyak istighfar. Eta cara supaya nyeuseun awak supaya bisa kembali usul ka Gusti Allah. Insyaallah mungkin urang bahaskeun ayat 17 bab 17 wacana insyaallah mudah-mudahan.
ayat tadi Al-Jum'ah ayat 54 wa anibu ila rabbikum buru-buru urang gerak kembali ka Gusti Allah pengpung urang nyawa urang masih bersatu jeung badan sabab kemana mun urang geus kapisah jeung nyawa jeung badan mawa karana moal bisa tobat bal yugorgir Kanjeng Nabi Musa ge lain kerek tobat nang tobatna nyawana geus dina tenggorokan ai tobat nyawa geus dina tenggorokan mah Allah pilih tolak masing masalah loba ge ai geus dina tenggorokan mah naonna nyawana moal diterima tobatna mengkeung nyawa urang masih bersatu bersahabat dengan badan urang boga sehat sok sipseun maos istighfar astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi subhanallah wa bihamdika firli atawa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Malah eta bacaan teh eta kalimat teh sifat teh dibaca di mana urang keur meunang kareureupeuh teh naon kasusah di mana urang meunang kasusah sok masing sering maos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Insyaallah mudah-mudahan para sedherek istiqomah istighfar Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa maulana wa nabiyina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa taala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sholatan tuqina biha min jami'il ahwali wal afat wa qadina biha jami'al hajat wa tuqina biha min jami'i syai'at wa tarfa'na biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad anwar wa sirril asrar wa firiyatil aghyar wa miftadibatil yasar sayyidina Muhammadinil muhtar wa alihil al-dhahar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ikhlih. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihil uqad wa tanfaridu bihil qurab wa tuqdu bihil hawaij wa tunalu bihil raqaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamati wa nafasin bi ahli kulli ma'lubillah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihil uqad wa tanfaridu bihil qurab wa tuqdu bihil hawaij wa tunalu bihil raqaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamati wa nafasin bi ahli kulli ma'lubillah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihil uqad wa tanfaridu bihil qurab wa tuqdu bihil hawaij wa tunalu bihil raqaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamati wa nafasin bi ahli kulli ma'lubillah. Ulangan doa Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan tujuan ibu asalam koyo majelis taklim cenah koyo majelis taklim anu kumpul mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin jalan keluar supaya setiasa aya anu dicarana di sekitar pedalaman kalau ibu-ibu ke majelis taklim koyo ibu-ibu mah pinuh pada saat itu. Jadi ibu ketua teh cenah aya maghrib teh aya keluar usah ibu main siap mungkin nah beres lalu di Lebak. Oh iya. Jadi konsentrasi nanti ya kan di Lebak kayak siap aya masalah di Doa mau siap banyak ya. Kurang nyieun di tempat ibadah datang bakal kawali alhamdulillah. Mudah-mudahan deh Pak Haji Suro sareng kurang kalina mudah sing saleh mungkin dapat terus aikieun mangan paminten administrasina tasawuf eta anu ayeuna mah teu cukup niat baik tapi kudu jalan anu baik. Seperti ayat ini dimuntaskeun para pemuda, ku pemuda dimuntaskeun agung di naon Gus muntas tadi tuh boleh tadi kepet naon sababna sabar
sholat niat baik si pemuda teh, tapi si ini tas nyebrang di ulah itu kalau Suragan deui ke belah itu. Jadi maksudnya kieu eta filosofi teh niatna baik tapi kudu dibarengan ku cara-cara anu baik bersempurna insyaallah. Mudah-mudahan Haji Suroy kesina waktu tanah baik, tapi mudah-mudahan kami senyoke baik itu supaya selamat saya ngajaga-jaga saya tercatat ngajaga-jaga supaya warga teh ulah anu atos-atos di proses. Yap. Sabab anu atos-atos ge 7 jahitan. Atos 7 jahitan. Mudah-mudahan biasa sadayana sukses amin ya Allah ya Rabbal alamin. Saya mengucapkan kapiatur kakirana kabarulan billahi samil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.